Mudah-mudahan ayat takdir ti Allah Subhanahu wa taala nyaeta dinten Rebo anjeunna angkatna. Oleh tegemis. Ya, tegemis. Nah, insyaallah wonten urang sadayana subuh dinten Kamis pada angkat ti dieu pinten ti dieu. Mudah-mudahan anjeunna dina perjalanan disalib disalametkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Oke. Pas dugi karena tempat yang dimuliakan di Mekah di Madinah, mudah-mudahan jenah tiasa melaksanakan rentetan-rentetan ibadah kubrah sehingga sempurna melaksanakan ibadah kubrahna ke ayah halangan haru-harungan lancar. Mudah-mudahan dipasihan kesehatan ku Allah, dipasihan kemudahan ku Allah Subhanahu wa taala sehingga tiasa kembali ke tempat tadi usaha kurang sadayana kalawan kenging pahala di Allah Subhanahu wa taala nyeta pahala ibadah umroh. Amin ya rabbal alamin. Tanung nungawaskeun amin, insyaallah bakal ngengingkeun nasib kenging panggilan ti Allah ngalaksanakeun ibadah haji sareng umroh, maka cing tarik amin. Nah, sekali deui. Amin. Oh, mangga tilar doa. Acan. Mudah-mudahan anjeunna dipasihan kasalametan ku Allah, uih deui ka dieu kalawan kenging gelar derajat oge pahala ngalaksanakeun ibadah umroh. Amin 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 ya rabbal alamin. Yang mudah-mudahan urang sadayana cika panggil ku Allah, cika panggil ku Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tiasa jaroh kamantena. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Perlu dicatat ku urang sadayana, urang walaupun dina segi kemampuan secara dohiriah, secara kenyataan lamun mujur kana badan sorangan, ah bijauheun kuring bisa init haji, kuring bisa ngalaksanakeun ibadah umroh, teu tiasa kitu. Allah Subhanahu wa taala maha sagalana, maha ngeresakin, maha nakdirkin, sok sanajan syariatna tidak memungkinkan, tetapi tos ayak uleman di Allah Subhanahu wa taala insya Allah bakal angkat. Maka urang tekengeng diren ngadoa nyungkeun ka Allah supados mampu ngalaksanakeun ibadah haji sareng umroh. Osok ngadoa, osok nyungkeun ka Allah supaya pasien kemampuan ngalaksanakeun ibadah haji sareng umroh. Bada salat terutami badan atau pantahajud ngadoa ka Allah. Ya. Hayang nyampurnakeun rukun Islam terutama haji. Atau sahibul bait di dieu panginten di samping ngalaksanakeun sunah, ngalaksanakeun ibadah umroh. Ya teh mudah-mudahan jadi sabab, jadi petunjuk karena kadituna dipasihan ku Allah Subhanahu wa taala kemampuan oge rizki tiasa ngalaksanakeun ibadah haji. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Ieu ibadah haji sareng umrah luar biasa pahala nanti Allah Subhanahu wa taala. Keunnya haji mah simpen heula. Keteranganana tadayana urang ngabuka salah sawios hadis anu diriwayatkeun ti Imam Bukhari sareng Imam Muslim. Dauhan Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadisna katam ti Abi Hurairah. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadau Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al umratu ilal umrati kafaratun lima bainahuma. Al umrah anu ngalaksanakeun ibadah umrah ilal umrati kana umrah anu sanes kafaratun lima bainahuma. Eta jadi kipat kana dosa-dosa harus diperbaiki sareng
dulu dan luar. Luar biasa. Jadi kurang melaksanakan ibadah umroh sebab tahun ini kita masih 4 tahun ke depan melaksanakan di haji sebab umroh. Suruh ke mana? 4 tahun eta diampun atas Allah Subhanahu wa taala. Jarak aduh harodan. Jadi mampu tahun ayeuna satu tahun ke depan mampu deui ngajakeun umroh. Mudah-mudahan mudah-mudahan janten sababiah kiparat karena dosa-dosana. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Oke, urang sadaya nu ngadoakeunana sami mudah-mudahan